المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله. Lan itu maya juzul fitr dalam apa buka puasa. Kade wong kang gering, wa hamilin lan wadon kang meteng, wa murdiatin wadon kang nyosoni, ya suku kang payah asaumu apa puasa alaihim ing atase marid hamil murdiah kabeh. Masakotan kalawan payah la tahtamilu kang ora narima mentesi ya masakoh. Aya adatan tegese munggu adat. Indah Zayadi munggu Imam Zayadi. Aw masakotan tubihu tayamumah atawa payah kang ngenengaken dia masakoh atayamumah ing tayamum indah Hajarin munggu Ibnu Hajar waromli lan Imam Romli kang khosiyah minas saumi bat'a bur'in kain tahu dia si wong minas saumi saking puasa bat'a bur'in ing kendo waras al fitru nah tadi dia undang kada wong kering al fitru apa buka kata orang puasa wal jamu kulla mutarakhasin bil fitri la wajib kulla mutarakhasin ing saban-saban wong kang den murahaken bil fitri kalawan buka niatut tarakhusi apa niat gawe kamurahan liyatamayyazal fitrul mubahu an ghairihi terapun nyentah narima beda al fitrul mubahu apa buka kang den gunangaken an ghairihi saking lian fitrul mubah nabaha ala dalika Ibnu Hajarin wis ngelingaken ala dalika ing tasih mangkono-mangkono wal zamu kulla mutarakhas Ibnu Hajarin sapa Imam Ibnu Hajar fi Fathil Jawadi ing dalam kitab Fathul Jawad wajibu alaihimul qada'u lan wajib alaihim tasih marid hamil bil kabeh al qada'u apa qada' ai inda zawali a'darihim tegese ing nalika ilang pirang-pirang udure kabeh marid hamil udure atau tidak itu musafir salah wajibu tasbih tabitu lan wajib apa nginepaken niat wa ta'yinu lan nangtuaken bin niati dalam niat pamat tabitu mangka anapan utawi nginepaken niat bahwa iqaun niyati baina akhiril ghurubi wa awwali tulu'il fajri bahwa mengkaya tabit iku nibaaken niat baina akhiril ghurubi ngantarane akhir surut srengenge wa awwali tulu'il fajri lan kawitan muncul fajar pain koronat ahadahuma ausaka indaha bil muqaranati lam yakfi mangkalamun narima ngabarengi iya niat ahadahuma ing salah sajane karone bulan awal turun ausaka indaha bil muqaranati atawa mang ya si wong indaha ing nalika niat bil muqaranati ing dalam ngabarengan dari ngabarengi lam yakfi mangkara cukup iya koron bihalapi malausaka fiha ba'dan niyati kalawan perbedaan barang kang lamun mang ya si wong fiha ing jerone muqaranah ba'da niyati ing sese niat
Ausakan naharon atau mangmang ya si wong naharon ing dalam awan. Hal nawa lailan ana tahniat ya si wong lailan ing dalam wengi. Wa tatakarrab qabla ghurubi. Lan eling ya si wong ing sarenge surut. Wa amma tayyinu lan anapun utai nangkakan niat bahwa iku mangka utawi ta'yin ayu ayyina iku enta nangkakan niat si wong almanwiya ingkang den niati min partin saking partu saking puasa fardu Ramadana kaya puasa Ramadan atau nadirin atau puasa nadar atau kifaratin atau puasa kifarah. Wa min naflin lahu sababun dan saking puasa sunnah kang tetep lahu kadua naflin sababun apa sabab kasau mistisqoin kaya puasa istisqa bigira amril imami kalawan lian atakan ora perintah imam au muaqqatin atawa puasa kang den waktu-waktu kasau yaumil isnaini kaya puasa dina Isnin. Walau nawa sauma an fardihi mangka lamun niat ya si wong ing puasa an fardi saking fardhu saum min ghairi tahyinin saking ora nangkuaken au an fardi waktihi atau saking fardhu waktune saum lam yakfi maka ora cukup iyana wasauma kama bis salati kaya barang kang tetep ing salat apa ada dalika wis bedakeun dalika ing mangkono lam yakfi Ibnu Hajarin sapa Ibnu Hajar likul yaumin kari saban-saban dina li anna kulla yaumin ibadatun karena satu ne saban-saban dina ibadatun iku ibadah mustaqillatun kang ngepri andalaiki walau nawa lailata awali ramadana sauma jamihi mangkala niat ya si wong lailata awali ramadana ing dalam wengi kawitan bulan Ramadan sauma jamihi ing puasa sakabehe Ramadan lam yakfi li ghairil yaumil awwali mangkala cukup ya nawa li ghairil yaumil awwali kadue lian dina kang awal. Bismillahirrahmanirrahim. Masih mertelakeun puasa kewajiban melaksanakan puasa orang Islam akil balik anu aya di imah cager ya eta wajib puasa tanpa kecuali dan aya berarti aya kemurahan aya keringanan pikeun jelema anu keur lelancongan keur merantau tentunya sebulan merantau mah asal ulah diniatan rek cicing di lembur batur bae kita mah tujuanna tuh merantau bae kajian ngendong ge lamun tujuan ngendong mah eta mah berpuasa tujuan cicing di lembur batur bae aing cicing di belah sana ya nggak mungkin jadi atuh kalau berpuasa eta tujuan musafir bae urang mah gitu kalau lagi kajian ngendong ge ngendong tujuan berperantau sebulan teu puasa teu naon asal siap penutuan baik garip di bulan puasa kan maka itu kene-kene banyak musafir itu rahannya agama kayak keringanan asal siap pergantian baik itu lah bakal gantian batur mah propos iya malah pada puasa sama bakal 5 kali ini isuk geblong teh waduh urang keur puasa waduh repot Islam nih puasa sampai hari kuat mah bagus nama wa antasumu khairul lakum hari bagus nama puasa kalau keur lanjut merantau ge hari kuat mah disesuaikeun anak mah tuh kuat teu naon
setiap jelema keur dina perantauan teu puasa tenang asal ulah tujuan mungkin mere di ngan disesuaikeun urang gerak jarak jauh nanti musafir nan lalancongan rantauanna minimal 86 kilo jarak di Jakarta eta lain kudu bukan di ditu di Serang gitu naon ka mana ka Jakarta di Serang bukan mangga lain kudu di ditu bukan nah ya dengan lamun poin eta berangkatna nu di mana kudu mah subuh poin eta mah lamun berangkatna ta subuh teh mah ti dia poin eta boleh lagi puasa eta kecuali ya berangkat tengah subuh tas sahur berangkat ke Jakarta pas subuh di Serang nah terus musafir pada temennya terus musafir pada perjalanan musafir ke Jakarta kenalan kan paling isin pak ya pak paling gitu sajam datang ke Jakarta itu buka isinnya itu paling isin kalau siduk pol pepe hiji kena musafir kadua nih wali maridin jelema anu gering nah di beran aya keringanan aya kemurahan untuk buka puasa cenah teu puasa kitu na jelema gering ngan gering mana ulah karak nyeri tulang sogor aya kalau puasa teh masalah kering berapa waduh puasa karena asap angin doang hiji teh namana deui jelema anu gering aya keringanan deui dilaksanakan nyata alfitru buka tina teu puasa terus wa hamilin awewe anu mah keur ngandung geunana teh keringanan eta jeung wa murdiatin awewe anu keur menyusui kan eta aya dua ya lamun sakira-kira ari purna misalna gitu na kadituna lamun teu puasana teh anu hamil karunya kasih cabang bayi jeung betul awas eta tidak naon atuh teu puasana mah ngeun ge sawal kadituna kadituna kodok nya kudu bayar umum gitu ya atau nu bernyusuan waduh ya lamun di buah puasa aing karunya kasih orok tah kasih bayi nah ci susuna tuh kan meureun ieu nya disuruh balik segala naon teu ka ieu makan sayur naon karunya na karunya ka anak berarti kan teh eta tetep teu naon bukan ngeun ge bulan sawal qadar nya kudu bayar beas kurang kumaha gitu karunya kawak sorangan bae aduh aing berat nya keur hamil keur ieu lain lah halus geus aing mau puasa tah eta mun kudu doa teu ngomong karunya ka anak kasih jadi bayin teu atau keur nyusuan waduh aing dasar keur puasa disusuan piak disusuan aing baru tenaga aing piak kasedot aing mah moal puasa mangga tah teu ngomong karunya ka anak ngandahar disusu bari geus bae karunya ka awak sorangan mantap dina urusan-urusan karunya tah pentingkeun awak sorangan lanang ari ka batur di karunyaan ai sorangan di karunyaan pan kitu teh malah karunya ka anak mah nya tah resikona nah atuh dua tah nu hamil anu nyusuan lamun karunya ka anak teu puasana teh gitu eta kodo atuh bayar bias tapi lamun karunya ka anak sorangan mah aduh ini kudu ngaku puasa lalu setelah puasa suruh dijaga merawat kesehatan tentunya aduh anu keur nyusuan karunya ka awak sorangan deui dasar berpuasa yang perlu disusu dan dua kan kan akhir untuk para bisa makan langsung kan sereket masih kamu terus lama-lama arek itu tinggal kan sereket makan di mana di sedatan pepan hari diresian kemang terus sayur pemakanan ini sudah terus korok aduh aing leuleus terus mau puasa mangga teu ngomong-ngomong karunya ka anak kan teman kita betul gitu ya. Teta jelema gering jelema awean reuneuh nu keur nyusuan eta dimenangan ngalaksanakeun buka lamun yasuku saumu alaihim masakotan la tahtagu ada lamun sakira-kira karasana maya
puasa di barengan yang puasa nyabari reduh nyabari gering nyabari muson karena sana payah awak lalu listing saja mana tak agama kan dari bulan dari tertem jauh puasa wajib terus sampai maghrib itu ya gering silakan juga dari dia hamil maka puasa anu nyusuan maka lamun sakira-kira payah karasana kamanehna di barengan jeung puasa kalawan payahna anu teu sabar cek adan Imam Jadi masakotan teu tayamum cek Imam Ibnu Hajar mah payahna anu sakira-kira sampai kali itu dimenangan ngalaksanakeun tayamum jeung Imam Romli nu maneh tak jadi gering payah atawa hamil anu payah jeung sajabana lalu leusna beun anu sagirakan khosiat minas saumi butaburi kain ngerempan kawak sorangan lamun dibarengan jeung puasa gering teh yo waduh lambat kena cager cek dokter cek dokter segala banyak cek rasaan urang gitu cek dokter wayar yang ulah puasa lamun puasa karena yang berkemudian yang saya waduh lambat sudah kena cager nah itu di bawah puasa oh bener lambat tak sakit tuh gering gitu bener terpuasa ada mangkrak dari sirah kemana cek dokter ulah puasa oh itu apa ulah itu supaya kita sebelum puasa ini jadi dulu gini ngorosan geringna anu sakira-kira dimenangkeun tayamum sebentar itu atau ngomong geus kieu mah aya wajib sagala lain bola lain ieu deui wajib buka ieu mah teu geringkeunana umpamana ngan laleuleus kula leus bae mah sampena waduh harare cek rasaan lamun sakira-kira teu buka waduh meujeuna tengah poe mah meujeuna laleuus eta waduh sareng basana pae wajib buka eta lawan ulah diteruskeun puasa musbab dijaga raksa nyawa orang perlu dijaga aing sabura yang paeh tinggal paeh lain gering tadi lain ulah leus orang puasa pan orang mau puasa nanti di eta ieu nya setahun sekali atuh beureun bae enggak nganjurang urang ya kaget anu biasa mah puasa Sawal di Senin Kamis terus puasa Rajab atuh biasa Ramadan kira-kira ini pan orang udah dilatih eta kana puasa atuh Sawal lebaran hantem bae pabrik terus nganggur panggilingan sampai ka bulan zaman pun Rajab dilewat geus pokona mah kantor mah istirahat ya eta mesinna tuh di ieu beri servis deui ganti di rumah ganti oli segala macam barunya ieu ngagir we satahun barang enggak bulan Ramadan tah puasa waduh kaget tidak latihan puasa barang ya waduh kudu latihan sih jadi geus biasa gitu. Barang puasa aing masa barudak cenah aing diteruskeun bae tinggal pae. Waduh. Digana masih kurang enak eta gitu ya. Antara ibadah ieu puasa. Aing mah pae tinggal pae sambil bertahankeun ibadah. Berarti bener pae. Eta doraka eta pae nya. Begitu ya. Lain gering tadi teh lain cager biasana mah. Ini barang puasa pan leuleus, puasa pan leuleus biasana. Ini mengarosaan barang ngaburangan waduh kegeder sampai cek bari dalam saraya jeung parucat ya waduh digana komo cek dokter oh lamun teu buka paeh digana eta wajib buka labarinya mulai terus puasa lamun diteruskeun umpama ka ditu maksa bae paeh bener neraka paeh lain mata sahidan mata konyolan kan begitu lain mata sahid lain mati sahid sama mati konyol itu kumaha anu bari mah kajen itu rupa ibadah awak kudu dijaga cek paribasa puasa mah kajen batal ge poe eta ge bulan Sawal ka dina aya kodur tapi siapa poe eta nu suruh puasa nah ka mana meuli nyawa ka kuburan lo bahasa oh pan beulin nyawa mah tak perlu dijaga ieu mah gering biasa atau haus, lapar, kan beta mah hayang minumna sampai waduh saraya jeung terus sampai paeh puasa. Bukan teh wajib deui pada kerja. Eta digunakan tah ka jelema gering jelemanan awen ureuneun nyusun alfitru buka dina teu puasa bulan Ramadan. Ngan awas buka nanti ya anu gering
Awewe nureunah nu keur nyusuan wal jamu kallamu tarakhusin bil fitri wajib ka satiap jalma anu dipasieun keringanan ku agama ngalaksanakeun buka hatina teu puasa di bulan Ramadan mana nu gering anu reuneuh anu nyusuan musafir gitu tia nu kelalancong teu puasana tia kudu niatut tarakhus niat ngetakeun kemurahan agama inget bae urang bahwa agama ngamurahkeun ka jalan nu gering murahkan dalam musafir, anu keur hamil, anu keur eta mun kajian teu puasa ge kitu bae ingat tadi nyatana. Semaksudna dia tamayazal fitrul mubahu an ghairihi supaya perbedaan nyata buka kekuasaan diwanangan ku agama jeung kekuasaan teu ku agama. Saya perbedaan. Pan eta nyatu-nyatu kana bae jelema teu puasa. Nyalutak pada namanya teu puasa. Jadi barang dahar kene be. Lagi ya nu merantau teh aya kemenangan kemurahan agama teu puasa. Barang dahar kene kan tah supaya perbedaan antara anu musafir dahar anu biasa bulan poe nyatu berarti puasanya. Itu supaya perbedaan ari ieu mah aya kemurahan dina agama ari saya teh duraka teu puasana. Supaya perang kitu takdirnya dalam perjalanan dia mah gitu. Nyata aku supaya geus nyat bahwa ieu teh kemurahan agama geus urang mobil perjalanan. Nu gering pun gitu sami. Anu keur nyusuan, anu keur hamil sami nalika teu puasa nanti ya bulan Ramadan. Niatlah bahwa itu teh keringanan agama. Nabana dalika Ibnu Hajar fi Fathul Jawad musakumaha pengingatna Ibnu Hajar dina dimuat dina kitab Fathul Jawad bahwa wajib dari itu yang berniat tarakhus ring rek bukan teh ya. Wajib alaihimul qada'u inda zawali adarihim. Tadi lantaran aya keringanan, kering. Teu maksa-maksa tina agama. Jadi wajib ge puasa makan sehat, mejang-jang sehat. Teu kering dari teh ya. Laju kanu hamil anu wajib asalna. Terus anu nyusuan kayak mah ketika gering kan berhamil kan bernyusuan itu adalah kemurahan agama. Maka lantaran kemurahan mah hanya dibanding keringanan tak suatu saat gara-gara naon eta gara-gara aya kepayahan gering payah ibadah puasa terhamil payah itu juga puasa nyusuan payah juga puasa mau masjid agama teu naon silakan berpuasa ge asal kan ke sawala siap maka di dia wajibu nah wajib alaihim kan musafir nu gering anu hamil anu nyusuan nalika inda zawali antarihim geus leungit budurna payahna mun musafir geus datang ka imah tanah karana budurna nu gering geus nyager anu hamil atuh pari atuh geus kaburusun nu nyusuan atuh geus gede anakna eta engke sawarna padua tinggal kedua laju kumaha cenah ieu mah gering nanti cager-cager ya barang di bulan Ramadan atuh teu puasa barang sawalan dikotor aduh gering nyambung kalau sapan atuh teu naon eta teu kahitung nehirkeun dulu sanajan kasambung Ramadan deui mana geus teu naon kira bae ke cagerna kedua atau nu hamil suka entah gitu eureun aja bulan Syawal kali itu keur nyusuan teh ya kan tadi teu puasa nu nyusuan bulan Syawal kali itu na karagen deuk naon endek moduan wah barang diperiksa kabida atuh cenah positif aduh pas kali itu na puasa deui bae atuh puasa deui Ternyata bisa biasa di kalanganku pemagetan teu pakai. Itu aja deh dah. Lamun hang ditelangan eta baik ku anak usaha upaya heulana. Oh gitu. Ulah, cuma sok aya istilah gitu kan. Barang kan cara dina head umpamanya barang masalah aya barang corona sama satu ulah. Dan hamil aduh. Beunang kan mah lamun geus pam di kotoan geunya atuh antan geus main. Mana teu bisa moto main. Ada kira hirup kene mas sengaja waktu kira wae waktu sempat waktuna lantaran waktu moto mah di Syawal sampai ke Sa'ban. Rek bulan murid mangga bulan Syawal
sekalian Rajab mantap. Wajib tabyitu wa ta'yinu bin niyati. Kita pengen kemurahan. Nah, pengen kemurahan jelma anu puasa tadi biasa. Siap main kayak belas orang Tuhan. Kembali ke rukun puasa adalah niat. Dina urusan niat wajib tabyitu wajib kudu niat nanti penting puasa. Penting niat. Tapi dia penting niat penting nanti. Kedua ada watayin keniatan itu kan kurang puasana. Lamun Ramadan itunya lamun pardu tiap lamun suruh puasa sunnah Senin Kemis kan itu kan kurang dina hate itu pula puasa Senin Kemis sunnah. Sampai adalah Kemis gitu. Laju isukan Arafah niatan dina hate pula puasa Arafah isukan. Dina hate sama misalnya ya. Itu semua beri antara kata itu bahasa isukan apa. Tapi lamun dina bulan Ramadan aya puasa nadar, puasa kifarat gitunya. Puasa Ramadan kifarat eta nu wajib-wajibna eta sarua. Ditangtung kita niatna. Ari cara niat aku itu penting teh waktuna pamat abdi bahwa iqaun niati baina akhiril ghurub wa awlitul fajri. Nyata orang ngajatohkeun niat, ngalaksanakeun niat di antara akhir suruh panan poe dur maghrib nah, sampai ke antara bil aja jadi antara mah lain ieu jeung nya jadi pertengahan berarti antara Pandeglang jeung Labuan tulo bari itu mengger gitu antara eta angin waktu mulai maghrib kali itu dur maghrib tas buka orang mulai niat waktuna panjang sampai memeh menjelang fajar subuh katanya waktu bangsa lamun imsak masih kene 10 menit karena subuh bat imsak eta urusan bikin perang dahar mah hayang propos ke sapotong di perumahan bisi katuluyan barang anu keur tadi tasawur kayak juga sahur kulit umpamana eureurang bisi katulusa eta imsak lampu kuning jadi datang itu lampu merah dur subuh lampu merah dilanjut pada sans lampu merah banyak. Oh, kenapa dimulai atas buka orang beres buka niat mangga. Kalau itu terus sebelum 10 menit sebelum subuh niat endah kene. Imsak teh pas imsak untuk niat mah terus lamun dur subuh niat teh terus mulai waktu puasa. Nah, jadi mah beda jeung niat dina salat. Ai niat salat mah kudu bareng jeung pigawena. Begitu Allah nah, mulai masuk salat bener. Niat dina hati salat zuhur, salat asar, kan. Ya, dina wudu begitu orang saya datang kali itu nawaitul wudu'a, wudu dina hati orangnya. Tapi puasa mah tadi bareng kan begitu dur subuh orang niat. Nah sebabna barabe jelema kadang-kadang kaburangan. Kita salat teh bermula barang gudang-gudang setengah genap tuh. Berarti kan subuh nama tadi setengah 5 atau lewat berarti niatnya bareng di awal puasa berarti batal. Mantak dia tanya diikuti. Dimulai maghrib beres buka niat. Beda jeung ibadah-ibadah nu sajed setiap niat eta kudu bareng jeung pigawai dari puasa. Iya pokoknya aja berpuasa banyak. Seperti orang besok Jakarta kita ajak kita rencana isukan ke Jakarta tinggal kita kos gitu bener nisbah karena puasa itu teh niat niatan ampun itu penting malah lamun dibarengkeun yang pas bijil fajar pas subuh eta teh ya Pak, pain corona kahadauma ausaka ada indaha bil muqaranah lam yakfi. Maka lamun kurang dibarengkeun niat jeung salah satu di antarana maghrib jeung subuh eta jeung subuhna. Gitu. Barang aja, dulu subuh orang niat, atuh lam yakfi. Atau cukup atawa orang ragu tadina urusan niat bil muqaranah dina barangna.
aing tadi barang jam subuh tante niat barang jam subuh nih itu mesti enak sementak niat mah biasanya kadang-kadang kalau di kampung mah sementas tarawih barengan nawa itu sama wadin ana da'i pati sari wadin sanati anjir karim nilai ta'ala barengan di kampung atau sahur lading kan niat bisa kali mana poho barang dur subuh waduh aing teu niat atau barang dia ten lah nah sebab mulai waktu masuk puasa atau masuk subuh sedangkan cek tadi waktu itu penting ya bihal kalau sakapi ba'da niyati au saka naharun hal nawa lailan beda masalah na ieu endah ieu dina masalah ngamang ke dina masalah niat ba'da niyati sanggeus urang tadi niat barang ti urang ih aing niat tadi kesubuhan atau penting atau subuh niatna tapi kalau masih urang ieu mah eta niat awal asal lagi berarti kembali niat orang itu ya kita hal nawa lailan watadzakara qabla al-ghurub atawa urang mangmang berusan niat aing niat cenah tadi urang tapoting artinya lamun urang subuh teh ngaranna kitu sah lamun penting atau endah tadi kembalikan kan asal itu ya asal lagi atuh urang ngaran niatna penting berarti endah oh ya kadieu watadzakara qabla al-ghurub urang inget urang asal iya orang tak penting tidak baik apa yang sama itu tentang batal pun eta urusan tabjid terus ta'ina ya tadi nangtukeun orang puasana eta kudu dinyatakeun dina hate urang santos tadi niatna urang kudu tabjid kudu diputing niatna niat puasana puasa Ramadan tah dina urusan puasa lantaran upar teh Ramadan bae nadab aya kiparat eta teh kudu ditanyin kajian urang itu boga nadar atau bagi para puasa orang puasa Ramadan tetap kudu tanyin lah senat besok bae niat kalau puasa isukan jam bulan Ramadan dia itu bisa cukup ada cukup gitu kudu tanyin bae tetap fa amatayinu bahwa ayu ainal manwiya min fardin anapun ari nangtungkeun niat nyaeta urang nangtungkeun anu diniatan tina puasa fardu mana Ramadana seperti puasa Ramadan nanti sama godin an Ramadan an adai puasa Ramadan atau singkatan no di sama godin an Ramadan cukup sakit tak Ramadan kurang air di hati kalau nanti meniat bulan puasa isukan puasa Ramadan nah itu meniat sebulan tak enggak mungkin sebulan ayah dia masuk sebulan lah oh eta lamun puasa Ramadan nadrin atawa puasa nadar nanti semua grid an nadrin itu kan fardu nadar niat puasa lamun aing hasil cenah ya laksana sesuatu orang anu bilang cenah tadi aing rek puasa bener hasil wajib puasa nadar karena tah niatna eta ge wajib ditanggung nawi itu semua grid an nadrin atau anin nadrin niat kula puasa tina ngalaksanakeun penadaran atau kiparat maseur eta jima ti kurang itu jeung pemajikan kurang bulan puasa teu batalan heulanan oh eta sekolah nya yang kudu kiparat mah mereka ke hamba sahaya teu mampu tah urang puasa pandinya 60 poe 2 bulan Tuan anu ngan sakedeung doang teh. Nah, itu. Dan sakecerot doang mah eta doang. Sakecerot 2 bulan. Sebulan ya. Tah eta puasana nawaitu sama godin anil kifarati. Niat kula puasa kan. Nah, itu kudu ngiparatan atuh jiwa pemajikan berapa waktu kudu dikek ulah. Kiparat enggeus gitu. Teu kanyang kuat. Terus kan yang tina hati, aku muasaan kiparat, puasa kiparat, cukup sakit. Nah, eta, kemudian ditanggung kan eta. Kajian orang di bulan Ramadan orang terbuka nadar, terbuka kiparat, puasa terus jelas mah. Di bulan Ramadan puasa Ramadan, tetap kita dina niat orang terbuka eta an Ramadan. Itu tina hati niat pula puasa isukan puasa Ramadan. Itu tahu kajian tenaga para budak kalau kita baiknya pagi. Dan sudah baik panjang mengatur semua bodi menghindari partisari menjamin sadati nilai ta'ala panjang nafas cukup
cukup wajib nama itu semua kemudian an Ramadan segitu kan itu puasa isukan puasa Ramadan wajib itu. Wa min naflin atwa di puasa-puasa sunah eta ge ditangtungkeun min pikeun menghasilkeun kasunahan aya. Lamun tadi pikeun ngahasilkeun fardu tak diniatana lamun dia mah puasa Ramadan ya dinyatakan dina hati puasa Ramadan. Puasa nadar puasa ge para itu wajib. Lamun anu sunah pikeun ngahasilkeun sunah berarti mana sunahna anu ngabukan sabab sami saum istisqa'i. Saya puasa istisqa anu tanpa perintah imam. Itunya. Setiap kurang musim kemarau kurang mencai, balakan para rakyat yang disunahkan kurang alasan istisqa. Salat minta hujan ya, karena salat minta hujan kita. Tamamehna sebelum berangkat di lapangan, kan kita menghantam satu waktu sampai di bawah sana gitunya. Berak letik sebarang lucu letik mereka. Kita setaranjang hari ini. Para apa sih kita? Saya kira jangan ngaknik kita cari dua lagi saja malah gitu. Eta ngan memeh ka lapangan biasa di lapangan istisqa supaya cak kepanasan gitu ya. Eta 4 hari sebelumnya eta disunahkan puasa. Sunah puasa namun tanpa perintah imam. Tapi lantas anjuran pemerintah mah bahwa kita masyarakat seluruh Indonesia kita melaksanakan salat istisqa. Cuma sebelumnya kita harus puasa dulu. Asalnya puasa itu sunah ya. Tah terus perintah wajib beda. Wajib orang puasa. Laju niat tak dipenting berarti kita mah. Lantaran salat istisqa puasa tadi. Baik istisqa diperintah ku imam setiap perintah pemerintah kita puasa sunah asalna eta. Ngan diperintahkan dianjurkan supaya kapihan puasa istisqa. Wajib jadi niat orang. Lamun saya teu puasa lah cenah puasa istisqa sunah. Oh nisbah asalnya puasa itu ya sunah, ngentos dianjurkan pemerintah jadi wajib. Ayo menagi proposal berapa itu? Kalau jak macam itu. Oh, saya kira proposal itu kan puasa itu lumayan. Wajib tah eta mah lamun diperintahkan ku imam, ku pemerintah, ku pemimpin urang. Kita puasa heula sebelum istisqa. Puasa wajib. Nah, mungkin berarti niatnya berjalan puasa fardu wajib berarti kudu dipenting kan. Hari imam teh perintah imam gitu bae puasa istisqa setiap masing-masing sebenarnya itu gaya anjuran. Mengenai anjuran orang sudah istisqa bae anu curang dia seminggu ini disebutkan dia bae anu istisqa musim kemarau. Orang mah tiap 4 poe dikalinya puasa. Kata mah jangan diberang. Dengan asal ditangguhkan niatna. Niat puasa istisqa. Nah, itu kudu penting kita. Nah, panjang beragih niatna tentang tangguhkeun puasa istisqa nyatakan. Sesuaiin pikiran dulu. Au maqatin atau puasaan waktu-waktu ya waktu namanya waktu shaumi yaumil isnin puasa Senin. Khamis puasa Khamis. Eta sarua tangguhkeun. Nah itu shauma godin an yaumil isnin. Kalau puasa isukan, puasa Senin, itu tak puasa Senin eta, di nahate ayah. Lagi puasa isukan lah, gitu Padahal pas juga puasa Senin. Lah jadi isukan puasa Senin itu kudu di nyata-nyata di nahate, jadi isukan puasa Senin. Perubahan ya mas. Puasa Kamis, nanti semua gedin an yaumil Khamis. Kalau puasa isukan, puasa Kamis. Paling mau eta pakai misalnya tak aja dari ngomongin bagusnya. Eta kudu bae tah. Pikeun aya perbedaan maksudna antara Kamis jeung luar Kamis puasana. Panaen puasa itu tahun buat terus ya. Anu puasa Ramadan sebutkeun Ramadana, nadarna atau kiparatna ada fardu. Jadi disebutkan cuma fardu doang lah saja Ramadan fardu, nadar fardu, kaparat fardu aing fardu doang. Ramadan mau dibawa, jadi bulan Ramadan dia puasa lagi. Nawaitu soma anpardis nawaitu soma anil pardi. Niat kula puasa isukan tina ngalakonan fardu. Ramadan teu gawe dina hati soma itu. Itu enak. Jadi
min berita ini tadi ditangguhkeun au an parti bakti atawa niat kita niat kula puasa nawaitu sauma godin an parti bakti niat kula puasa isuka tina ngalakonan fardu puasa eta Ramadan daya di beuna mau di fardu doang anu dina hajaya puasana Ramadan teh bawa tenda deui duta aya lantaran fardu mah jadi umum lain Ramadan bae lain kifarat bae lain nadar bae kajian umpamana orang atuh masuk bulan Ramadan ya jelas pasti puasa Ramadan ya tetap dina hati eta an Ramadan setiap niat pentingna an Ramadan niat mulai isukan bulan puasa Ramadan itu puasa itu tiap penting bae komo niat puasa isukan teh dah jasa pakai fardu eta jadi antara Ramadan nadar kifarat eta pas puasa Ramadan pas Ramadan kita dina hati masuk ke hati. Lalu puasa nadar masuk ke dina hati. Itunya melaksana kawin umpamana ya puasa seminggu. Nah, dina waktu atas kawin eta melaksanakeun panadaran nawaitu semua godin ani dina hati. Niat kula puasa iskan melaksanakeun panadaran. Nah, teh urang. Nah, gitu. Lam yakfi cukup kama fi sholati sakumaha dina sholat sarua sholat man zuhur ora asam maghrib subuh sholli zuhur gitu farduna tadi bawa atau sholli fardu atau koma sejak kalau sholat fardu enggak sebaik asa fardu loba tuh ora asam maghrib bisa subuh sholat naon sih teh zuhur atau zuhurna sebutkeun teh Allah itu doh. Salatnya saya asar, biasa loh. Itu salat asar itu, ya. Situ nomor turang tenda. Likul yaumin, teta niat nanti ya, anu diputing dia. Likul yaumin kudu unggal poe tegasna puasa poe gitu, putingna niat. Gitu beta mah. Puasa isukan putingna niat, isukan deui putingna gitu. Jadi pentingna niat tunggal poe tah anu pentingna niat puasa sabulan eta kabeh pentingna niat pentingna niat poe tah nah sababna li'anna kullu yaumin ibadatun mustaqilah lantaran tiap poe tah termasukna ibadah puasa anu tiap poe Senin ke Salasa ke Rebo unggal poe puasa sabulan teh ya poe Senin atau ibadah mustaqilah jadi ibadah anu terang teh hiji anu poe Salasa Noi pesene poe Salasa, maka pentingna kudu niat. Jeung poe Salasa, pentingna malam Salasa niat jeung Rebo malam Rebo niat jadi masing-masing gitu. Kumalam sekaligus sih seperti itu. Kalau nawal lailat awal Ramadan dan sama jami lam yakbil biril awali yaumil awali. Lamun urang nyukuh, lamun urang niatna dina pas awal Ramadan tarawih pinuh. Pas terakhir mah kalau baru di kosong di jerem Allah ojek tihan Teta niatnya di awal Ramadan niatnya puasa sebulan nawaitu sauma naon sama sahur Ramadan kulli niat barang ayo kita bareng-bareng niat puasa sebulan nawaitu sauma sahur Ramadan kulli niat kula niat bareng-bareng niat masing-masing nanti niat kula puasa disukan puasa Ramadan sebulan sakuli teh ada jami teh ada sebulan teta lamnya kumaha puasa eta urang isu pake teh kudu niat deui tetep cek Imam Syafi'i lam yakbil biril awali teh cukup pikeun poe anu karo katilu cukup jeung poe awal bae kajian niat sebulan tetap eta berlaku nama untuk peno awal jeung poe kedua mah tetap pentingna kudu niat deui bae jeung Imam Syafi'i mana karena kita kemudian aya beda pendapat di antara Imam Malik Imam Hanafi tah karena naon cenah awal Ramadan gitu nya ieu geus mazhab berarti awal Ramadan niatna sekaligus nawaitu sauma Ramadan nawaitu sauma sahri Ramadan kulli kula puasa Ramadan isukan sakabeh atau sabulan cek Imam Malik mah
Ngan orang lantaran orang jalur anglieu kalau makan itu disiplin mah. Nah, aya orang sunah dasar rangke. Oke. Disunahkeun orang niat anu sabulanan teh lain pikeun nyukupkeun sunah. Ngagadangan tah pikeun jaga-jaga ya. Lantaran cek Imam Syafi'i mah tiap leutik urang kudu niat. Senin, poe Senin urang puasa ya malam Senin na kudu niat. Jadi Selasa untuk poe Selasa ya malam Selasa na kudu niat kitu bae. Ngan di awal-awal Ramadan tah eta disunahkeun. Di kalangan madzhab Syafi'i nyunahkeun niat puasa Ramadan sabulaneun tadi dia. Niat puasa Ramadan sabulaneun. Tujuanna jaga-jaga pikeun ngadagangan poho. Barang poe kadua katilu poe kahiji niat beutingna. Kadua beuting niat tilu barang poe kaopat urang poho. Ya. Waduh, terpenting niat tah otomatis cek madzhab Syafi'i mah teu sae eta puasa. Ngan lantaran tadina orang di awalna tadi tah ya bikin jaga-jaga dieu nya. Niatna orang sabulaneun tah eta teu niat isuk-isuk. Jadi itu bikin ngajangan gitu doang. Hari asal mah cek madzhab Syafi'i mah tetep eta kaji niat sabulaneun berlaku untuk poin kita doang. Isuk pagi itu mah tetep bae penting aku niat. Eta mah ege madzhab Maliki eta mah sabulaneun mah enggak eta mah sabulan. Ngan di kalangan madzhab Syafi'i nyunahkeun di antarana niat di awal Ramadan niatna sabulaneun tujuanna tujuan lain pikeun cukup. Tujuanna pikeun ke poe kadua katilu kaopat atau poe ke-10 urang poho penting teu niat pancen Imam Syafi'i mah teu sapoe urang. Ngan kembalikan ka urang keur ieu cenah niatna urang untung tah malam pertama niat puasa sabulaneun. Geus teruskeun puasa eta niat bae teu urang. Dilanjut puasa eta itu. Ya sang gitu tah mata aya sunah teh ya. Nah, itu mah berarti kajen niat orang sabulaneun awal Ramadan tetap mungkin isuk pagi itu mah pentingna niat-niatnya. Suatu saat orang poho ya penting nanti niat. Nah, geus niat isuk-isuk lanjut puasana. Kata bal poe tah. Ya. Lain berarti bikin nyukup gitu di madzhab Syafi'i. Sami kabeh ieu sok maca eta. Tidak kira gitu. Jelas parah walaupun di sini ya. Bareng-bareng. Lagu dah. Wajib boleh bisa. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin.